القلوب إلى الحبيب تميل ومعي بذلك شاهد ودليل. Serang komen supaya semangat kita simkuring ada mau video anaknya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Jamaah nu kusim kuring dihormat, nu kusim kuring dimuliakeun, oge pamirsa anu sami kusim kuring dimuliakeun. Sareng mudah-mudahan Allah maparingan rahmat ka urang sadayana. Amin ya rabbal alamin. Dina kesempatan ieu panguasaan urang sadayana sanos ala kadarna, sanos alit-alitan, sanos goang-goang oge kitu nya. Mudah-mudahan sing aya manfaatna kanggo urang sadayana, khususna mah kanggo simkuring we lah. Nya, kanggo simkuring anu ngoskeunana. Para jamaah sadayana, dina kesempatan simkuring bade seja ngadugikeun nyaeta tentang sejarah ieu marupina nya. Nyaeta awal penghuni bumi. Nah, ieu urang kedah terang. Mimitina anu nempatan ieu bumi teh saha gitu nya. Mudah-mudahan ieu ge urang aya manfaatna supaya urang janten nu ningal kieu teh. Bumi anu ku urang ditincak anu tempatan ku urang ieu ayeuna ieu bumi eta umurna tos miliaran tahun. Cek dina keterangan sana cek simkuring ya, cek dina keterangan tos miliaran tahun, mungkin lebih gitu dari miliaran. Samemeh di tempatan ku Nabi Adam alaihi salam, ieu bumi menurut ahli tafsir pernah ditempatan ku sababaraha makhluk. Gitu. Jadi satu acan kang Nabi Adam alaihissalam nempatan ieu bumi, Allah tos nyiptakeun makhluk-makhluk nempatan ieu bumi. Waktu bumi umur 8.000 tahun, kaayaan bumi masih kosong. Tapi di bumi tos aya siki sawi anu warna bodas, siki sawi bodas. Janten lami oge satos diciptakeun ieu bumi ku Allah dunya 8.000 tahun tacan aya anu nempatan. Tapi Allah tos nyiptakeun tah di eta bumi teh nyaeta siki sawi bodas. Satos Allah nyiptakeun siki sawi bodas di ieu bumi, teras Gusti Allah nyiptakeun unggas. Eta unggas dibere ngaranna Kabirun Nasar. Sakali deui ieu unggas dipasihan ngaran Kabirun Nasar. Gusti Allah ngadawuh ka Kabirun Nasar. Saur Allah, "Hei Kabirun Nasar, pek dahar ku anjeun eta siki sawi." Gitu. Lamun beak eta siki sawi, saur Allah, maka beak umur anjeun. Artina anjeun paeh. Jadi umur teh tergantung karena siki sawi berarti nya ieu unggas teh. Memang Allah kitu meureunna. Kabirun Nasar ngadahar kana eta siki sawi. Ngan ngadaharna diatur sapoe hiji. Sapoe hiji dahar sapoe hiji beuki lila beuki ngurangan
si kabiru nasar sadar, maka ganti ngadaharna teh anu sapoe hiji teh ganti sabulan hiji. Nah sikis sawi teh tidak ku si kabiru nasar hiji sabulan tadi nama sapoe hiji ayeuna sabulan hiji sanajan sabulan hiji ge beuki ngurangan, maka ganti dia ngadaharna si kabiru nasar kana teh sikis sawi sataun hiji. Saking naon saking sieun kana paeh gitu, sabab lamun saep eta sikis sawi maka saep dia umur maneh cenah kabiru nasar artina anjeun paeh, maka saking sieuna si kabiru nasar kana paeh akhirna mah paeh-paeh oge eta unggas teh si kabiru nasar teh akhirna mah paeh. Ieu saatos unggas paeh Gusti Allah nyiptakeun deui makhluk sajen, lain unggas makhluk sajen pikeun naon pikeun nempatan ieu bumi. Nyaeta 70 urang lalaki, bangsa lalaki bangsa naon duka bangsa jin duka bangsa naon nya ngan nyiptakeunana henteu sekaligus hiji-hiji. Jadi Allah nyiptakeun di makhluk 70 teh diciptakeun teh sekaligus hiji-hiji nu 70 teh hiji. Lamun geus umur 70.000 tahun bayangkeun. Eta si jalma teh atau si lalaki eta maka paeh geus 70.000 tahun paeh alias maot. Eta makhluk teh. Maka Gusti Allah nyiptakeun deui hiji. Berarti sampai 70. Coba bayangkeun tah. Mun tos 70.000 tahun maot deui tah. Kitu saterusna setahun. Setahun zaman harita hitunganana nu setahun harita. Sami sareng 1000 tahun bayangkeun ieu umur dunya. Ayeuna 70.000 dina saurang kali 70 urang. Sabaraha? Hampir 4.800.000 tahun umur harita kali 1000 tahun. Geus hampir berapa? 48 miliar tahun meureun alam dunya teh karep nepi ka dinya tah. Allah nyiptakeun encan ditambah 8.000 tahun teh encan ditambah tadi si kabiru nasar sabaraha tahun bukan. Berarti alam dunya teh tos kolot pisan geus bongkok geus pikun pumbaeuna mah. Mantak di mana bencana teh karena pikun geus teu milih-milih. Ieu nya urang geus kudu waspada mun urang ulah disia-siakeun dipake ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Sebab ieu umur harita ge tos miliaran tahun. Bahkan sanes miliar 2 miliar sampai 48 sampai mungkin sampai 100 miliar bisa lebih. Sanggeus marawat kabeh anu 70 urang teh saurang 70.000 tahun mau 70.000 tahun mau sedangkeun satahun harita perbandinganna jeung ayeuna ieu jeung ayeuna 1000 tahun. Satahun barato hitunganna 1000 asalna 10.000 tahun. Coba bayangkeun. Ya, umur dunya harita mah pantas namun umur para nabi baheula mah paranjang ge. Itu seperti Nabi Adam hampir 1000 tahun. Ya. Salajengna sanggeus maraot kabeh anu 70 urang tadi Gusti Allah nyiptakeun deui makhluk. Nah, nyiptakeun deui makhluk bangsa jin. Makhluk bangsa jin ieu diciptakeunna tina acina seuneu. Atana disebut haseup pitunya. Sakumaha dawuh Allah dina surat Ar-Rahman ayat 15. Waduh, bisa moal macana ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa khalaqal janna mim marijim minan nar. Oh gitu mun hampura we. Syukur masalah si ustaz ya. Kitu tah eta dawuhan Allah dina Al-Qur'an surat Ar-Rahman ayat 15. Wa khalaqal janna mim marijim min nar. Itu sakumaha tadi artina Gusti Allah nyiptakeun bangsa jin teh tina cina seuneu gitu. Jeung Gusti Allah tos nyiptakeun jin tina cina seuneu tadi eta artina.
Di antara bangsa jin eta aya anu sukuna 2. Nah ari oge aya anu sukuna 4. Seperti binatang duka naon alamnya. Jeung aya anu bisa hiber. Ya. Aya oge anu bisa hiber gitu lah. Terus Gusti Allah ngutus hiji bangsa jin anu ngaranna Yusuf. Anu sih ngaranna Yusuf bangsa jinnya. Nyata bangsa jin pikeun naon pikeun mere ilmu pelajaran jeung syariat agama. Aya harita oge nya Allah tos maparina ka bangsa jin. Aya sebagai ustadz berlaki-laki utusan Allah itu nyata jin Yusuf teh. Tapi jin-jin eta loba anu ngabohongkeun karena eta ajaran. Akhirna Gusti Allah ngamaotkeun ka eta bangsa jin sakabehna. Allahu Akbar. Tah ieu lamun ku urang diperhatikeun contoh keur urang bangsa jin anu dihidupkeun ku Allah, anu diciptakeun ku Allah, lamun teu nurut mah kana kahayang Allah maka dimuatkeun ku Allah. Untung urang masih dihidupkan ku Allah. Coba lamun urang dimuatkeun teu nurut, Allahu Akbar. Ieu contoh urang. Keur Allah bisa wae. Manusia anu turut mah dipaehkeun wae bisa wae. Tanya. Sanggeus bangsa jin maraot, Gusti Allah nyiptakeun deui makhluk sajodo. Seperti binatang. Ieu ciptaan Allah. Makhluk sajodo seperti binatang. Keluar eta binatang teh tina neraka. Eta binatang teh kusabab sajodo cicingna di bumi akhirna anakan. Nah, anakan maklum ngaranna sajodo modelnya. Anakna dibere ngaran. Si anak tadi teh ngaranna si Ajazil. Ari ya. Karena saacana si Ajazil. Sanggeus cukup gede si Ajazil bada ibadah ka Gusti Allah. Oh, mending dak ibadah si Ajazil ya. Ibadah ka Gusti Allah menang 1000 tahun di bumi lilana. Ibadah. Sanggeus kitu Gusti Allah kangkat ka langit ka hiji 1000 tahun ya. Ku Allah Ajazil tekun ibadah di dinya. Gusti Allah masihan anugerah. Tadi mah di bumi diangkat ke langit ku Allah, tulis Ajazil naon ibadah di eta langit kahiji 1000 tahun ibadahna. Gusti Allah masihan anugerah ka Ajazil nyaeta jangjang. Diberi jangjang tina manikam hejo ku Allah diciptakeunana ta si Ajazil. Kalawan izin Allah Gusti kalawan izin Gusti Allah Ajazil tadi sanggeus diberi jangjang hiber eta si Ajazil ka langit kadua naik meureun tang salila 1000 tahun ibadah di eta langit anu kadua. Terus setiap 1000 tahun naik ke langit, setiap 1000 tahun naik kan sehingga nepi ke langit ke-7. Gitu ya. Urang teraskeunnya ulah narundutan pamali kade tah. Ieu sok ngagoda nundutan teh makhlukna teh ngaranna teh si kuyal kaya teh si kuyal ya. Ieu anak-anak si iblis tah kade si naon Atama Utakodi. Dina video nanti payunnya terus serangkeun. Aya si Utakodi, aya si naon Kuyal, si Atama. Sakedik nyimpang ka dieu nya. Tah si Atama mah sok hian kana ceuri. Nah, lamun anu ceramah kieu teh embung ngadenge, ieu tah nya. Embung ngadenge anu adan embung ngadenge itu. Anu ngaji embung ngadenge kusabab dikieuhan ku anak si iblis nu ngaranna si Atama. Lamun si Utakodi kata makan hate namun mana ibadah misalkan mana sedekahna panjieun majelis panjieun masjid mewah nunjuk tah dia hasud ku si eta ku si tadi si Utakodi ka hatena teh supaya ria gitu. Jadi dia ngomong tah ieu menang urang ya berak sabaraha juta gitu. Namun si Kuyal nya teh kanu panon. Entak di pengajian sok nundutan namun keur zikir Jumatan narundutan
tak eta pagawean si kuyal. Nah eta nya penting urang. Jadi aya nami-namina isi warengnya. Eta nu diterangkeun ku utusan Allah nya. Salajengna hilap deui yeuh, pikauna yeuh. Tadi teh si Ajajil saenggeus setiap langit ka hiji kadua katilu ibadah tu 1000 tahun dugi ka langit ka 7. Perjalanan si Ajajil di langit ka hiji tapi ka 7 itu berarti mencapai 7000 tahun karena di setiap langit ka hiji ibadah 1000 tahun. Maka di bumi tos aya deui penghunina Allah nyiptakeun nyaeta bangsa jin. Bangsa jin anu di ngaranan eta bangsa jin teh ngaranna jana. Punten ya kebang jana. Bila aya nami jana ya ada nami jin nya nami jin tapi mung jana mah sanes. Punten. Manehna cicing di bumi tos ribuan tahun. Manehna tah jin jana teh. Jadi ngarasa sombong geus ribuan tahun manehna lila teh. Tak aya anu ieu meureun ngarasa sombong. Maka Gusti Allah tersepun ka si eta jin ku sabab sombong tak, maka Gusti Allah ngamautkeun ka si eta jin. Awas ya urang lamun dibere sombong, lamun sombong kumaha lamun dimautkeun ku Allah. Allahu Akbar kadinya. Tah ieu teh contoh. Tadi teh ge geuning bangsa jin dimautkeun sakabehna ku sebab teu nurut ka Allah. Ayeuna anu sombong dimautkeun ku Allah. Tah si jana eta dimautkeun ku Gusti Allah karena manehna ngarasa sombong cicing di bumi ieu. Gusti Allah nyiptakeun deui bangsa jin itu sebagai gantina. Tadi ganti si jana, ayeuna bangsa jin keneh ngaranna nya teh Banunal Jana. Nah, masih keneh aya jana nama tapi diharapna pake nami Banunal Jana. Salila 18.000 tahun nempatan ieu bumi si Banunal Jana akhirna dimautkeun ku Gusti Allah. Tuh 18.000 tahun umurna eta. Sedangkan di luhur langit Ajajil jeung para malaikat khusyuk ngalaksanakeun ibadah ka Gusti Allah. Ibadah. Ajajil jadi penghuluna, jadi imamna para malaikat. Salila 7.000 tahun ibadah ka Gusti Allah. Malaikat ya tunuk taluk istilah nurut ka ieu ka si Ajajil sebab si Ajajil ibadahna tekun rupana kasep gagah boga jangjang segala bisa ngalekeun malaikat kagagahan di kakasepanana si Ajajil ieu ibadah ka Gusti Allah. Malaikat sebagai amumna pamimpin si Ajajil. Akhirnya Ajajil minta izin ke Gusti Allah. Da deket jeung Allah. Ada deket jeung Allah bisa nyarita gitu. Jadi jauh gitu. Deket jeung Allah jadi gampang. Nyaeta si Ajajil minta izin ke Gusti Allah teh hayang turun ka langit kagenep. Nya maka diizinan ku Gusti Allah. Sabab geus nyaah deui teh Gusti Allah teh ka Ajajil teh gitu. Saking nyaahna semangga. Maka turun Ajajil jeung 700 malaikat di langit kegenap. Tadi langit ke-7, langit kegenap. Maka ibadah Ajajil jeung para malaikat anu 700 eta di langit kegenap. Terus Ajajil minta izin deui ka Gusti Allah hayang turun ka langit kalima. Di izinan deui ku Gusti Allah. Ya si Ajajil hayang turun ka langit kalima, ibadah di si Ajajil di langit kalima. Terus izin deui ke Allah hayang turun deui ka langit anu ka-4, ibadah deui di langit ka-4. Jeung saterusna nepi ka langit kahiji, langit dunia. Nah, sanggeus tepi ka langit dunia di dinya ibadah si Ajajil ge. Ajajil akhirna minta izin deui ka Gusti Allah hayang naon? Hayang turun ka bumi nanti. Tadi langit di bumi jeung 700 malaikat. Cek Gusti Allah Banunal Jana cek Ajajil Gusti Allah Banunal Jana masa ukur ngaruksak. Cek Allah teh geus aya penghuni di bumi mah kami nyiptakeun nyata si Banunal Jana. Tapi cek si Ajajil gitulah nawan cenah basana si Banunal Jana mah sok ngaruksak di bumi teh gitu. Izinkeun abdi Gusti
jeung para malaikat rek ibadah ngagungkeun ka Gusti mentana si Ajajil maksalah seolah-olah ka Gusti Allah hayang turun ka bumi. Maka Gusti Allah akhirna mah ngijinan ka si Ajajil. Sanggeus 8.000 tahun si Ajajil jeung para malaikat anu 700 malaikat teh ibadah meunang 8.000 tahun di bumi. Ajajil ngarasa betah di bumi teu aya cek manehna mah tempat anu sejen anu matak betah sanon betah hidup di bumi ieu gitu nya. Jadi ngarasa ieu tempat teh betah pikeun maranehanana. Maka si Ajajil minta ka Gusti Allah supaya diizinan nempatan ieu bumi salilana. Itu minta di ka Allah. Bari jeung ibadah ngabakti ka Gusti. Cing Gusti abdi nyukeun izin abdi hoyong salilana di ieu bumi yang para malaikat bari ibadah abdi ka Gusti. Itu pengakuan nepi ka hayang nepi ka ngarayu lah. Nepi ka hiji waktu Gusti Allah nurunkeun keterangan sabab syaratna mah bumi ieu layan keur tempat maraneh. Itu anjeun kudu narek deui ka luhur. Nah, gitu ke surga meureun kitu nya. Akhirna Gusti Allah nurunkeun keterangan ka Ajajil jeung ka para malaikat sakumaha dawuh Gusti Allah dina surat Al-Baqarah ayat 30 sampai 34. Eta nya. Naon ayatna anu teh para malaikat ini jailung fil ardi ya malaikati ini jailung fil ardi khalifah. Nah eta ayat jadi ka 30 jadi ka 34 nyata nerangkeun bahwa Allah teh bade nyiptakeun khalifah di bumi tapi di tolak si Ajajil mah sorangan. Nah, sedangkan para malaikat mah tadi ge protes malaikat ge nya. Tapi satos terangkeun ku Allah cek malaikat ge nah Gusti bade ngadamel mah atana khalifah di bumi anu bakal ngarusak jeung silih tumpah darah gitu. Tapi cek Allah lamun carakeun manehnya naon wae urang gitulah cek Allah teh mah gitu. Eta aya teh tinggal nya simpuling kita apal tah maluna simpuling manteng aos teh nya. Tah sabarang kitu maka si Ajajil kusabab teu nurut supaya sujud ka Adam satos nyiptakeun ayeuna para malaikat sadayana nurut ka Allah. Allah nyiptakeun Nabi Adam alaihissalam terus dipiwarang sujud ka Nabi Adam alaihissalam karena naon? Karena Nabi Adam ngasongkeun pertanyaan-pertanyaan anu pertanyaan eta Nabi Adam tos dipapatalan ku Allah gitu supaya diasongkeun pertanyaan-pertanyaan eta teh ka para malaikat jeung ka para jeung ka si Ajajil gitu. Maka teu bisa ngajawab saha malaikat teu bisa ngajawab pertanyaan ti Nabi Adam anu dipasihan ku Allah. Si Ajajil gitu kan ku sebab teu bisa ngajawab maka Allah marentah itu sebab naon Adam eta gaduh ilmu itu sok maneh kudu sarujud cek Allah gitu ka Adam nang hormat sebab Adam bisa ngajawab pertanyaan eta tapi orangnya tidak bisa ngejawab maka sujud malaikat gitunya kecuali iblis aba wastakbaro illa iblis aba wastakbaro karena si iblis mainna ngabangkang asal nama namina sanes iblis ieu si Ajajil nya si Ajajil kasantosna ngabangkang maka dingaran ku Allah si iblis. Jadi ngaran iblis eta teh karena ku ngabangkangna eta bahkan kadieukeunan nama menang landihan deui ku Allah nyata si Abu Murrah ayeuna nya aya utusan ngawartosan bahwa si iblis eta lain saukur iblis sungkul tapi Abu Murrah. Naon Abu Murrah teh artina bapana kagorengan tukanyeun kagorengan. Tah dugi kadinya ayatna surat Al-Baqarah 30 dugi ka 34 nerangkeun Bapa Allah bade nyiptakeun khalifah di bumi ya malaikati ini ja'ilun fil ardi khalifah sareng saterusna. Mudah-mudahan ini hikayat aya manfaat ka urang sadayana
orang jantan terang. Allah mampina hidayah sareng taufik rahmat ka orang sadayana sehingga orang sadaya semakin nambah kekuatan iman orang, Islam orang, semakin taat takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan orang diselamatkan di dunia sareng diselamatkan di akhirat. Ti aku jadi umatna junjunan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sarta kini syafaat di mantana oge ulah hilap sueurkeun ngaos salawat ka junjunan samkan urang kaing syafaat di mantana oge ulah hilap subscribe ya yes channel Sim Kuring. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.